jangan panjul besi pai kabulusan. Paribasa nganyam sama mengketang bari motongan. Paribasa neang budak bubu neang popotongan. Damar burung damar gantung damar dina pamidangan. Tetulus kan jangkung bisa-bisa kaedanan. Pare sek-sek, pare gede, bangkuang jadi di kolong. Boro molek, boro hade, nyerenge waosna ompong. Ketuk ketilu, kenang dua, ronggeng ngurilingan damar. Untuk tilu, pohang dua, nangting siga untuk semar. Aya awewe zaman ayeuna ngaku awewe modern, berkarir penuh obsesi, segala hayang jiga lalaki. Cenah emansipasi utek na tengarti, bisnis perang penting, bisnis naon duka teh teing. Selagi na diimah na jaga tulang panto, anak diasuh cukup khusus terjeng bambu. Hayang mobil mewah, gabelaan jadi runtah. Ngarepkeun bisa laki cenah mah teu cukup wae. Mas berlian rencem ngaku bati cenah bisnis, padahal mah hadiah dirupa-rupa bayawak. Awewe nu kitu lain awewe modern, tapi sapi daging benci tentukan jagal. Nganut emansipasi keluar tina aturan, montong ngelawan kodrat misi ngadon jadi bejat.
cenah emansipasi bari utek na tengarti bisnis perang penting bisnis naon juga teh teuing selagi na diimah na jaga tulang panto anak diasuh cukup khusus terjeng babo hayang mobil mewah gabelaan jadi runtah ngarep ke bisa laki cenah mah teu cukup wae mas berlian rencep ngaku bati cenah bisnis padahal mah hadiah dirupa-rupa bayawak awewe nu kitu lain awewe modern tapi sapi daging benci tentukan jagal nganut emansipasi keluar dina aturan montong ngelawan kontrak bisi ngadon jadi bejat kabeneran cek beja mah nu geulis teh lelengohan di dodoho di bareto ayeuna pareng manehna jadi randa cek beja mah salakina maotna teh teu pira dicium singa ngan nyiumna geregeteun pipi coplok panonolol pejit bijil mundaikeun rek langsung diajak kawin mengpeng boga duit tiis keur IPK keur mas kawin geus boga gelang perak nu penting mah daek diajak balangsak cek beja mah manehna teu kapi duit asa cukup keur balanja jeung kiridit sederhana hirup tetangga ka langit pinter ngatur ngolah milik nusa eutik mundaikeun rek langsung diajak kawin biar janda yang penting mah pengertian tenyung kelit teu kancang timuruan teu panasan ningali pada tatangga keur mah hayang tibah heula ngaheroan ti waktu zaman sakola ngan hanya kau teu wani pok nu mata lamun hayang ulah sok takok kabeneran cek beja mah nu geulis teh lelengohan di dodoho di bareto ayeuna pareng manehna jadi randa cek beja mah salakina maotna teh teu pira dicium singa ngan nyiumna geregeteun pipi coplok panonolol pejit bijil mundaikeun rek langsung diajak kawin mengpeng boga duit tiis keur IPK keur mas kawin geus boga gelang perak nu penting mah daek diajak balangsak cek beja mah manehna teu kapi duit asa cukup keur balanja jeung kiridit sederhana hirup tetangga ka langit pinter ngatur ngolah milik nusa eutik mun
Andaikan rek langsung diajak kawin, biar janda yang penting mah pengertian. Tenyung telit tekancang timuruan, tepanasan ningali pada tatangga. Keur mah hayang tibah heula ngaheroan di waktu zaman sakola. Ngan hanya kal teu wani pok nu mata lamun hayang ulah sok